warahmatullahi wabarakatuh. Di dia simkuring bade nyuwunkeun pidato Sunda tentang jaga warisan budaya Sunda. Salam sejahtera jeung damai pikeun hadirin sekalian. Urang sadayana aslina ti leluhur anu parantos nyiptakeun warisan budaya anu luar biasa. Basa Sunda anu sareng kaya kecap, tari jaipong nu gerakna indah, lagu-lagu daerah anu merdu, jeung kue tradisional sapertos wajik jeung janang. Eta sadayana nyaeta pusaka atau kedah kita jaga. Sababaraha dinten urang sok mikir yen budaya kuno teu cocok dina zaman modern. Tapi eta salah paham. Budaya Sunda ngajarkeun urang nilai-nilai leluhur, rasa hormat ka anu sepuh, kerjasama jeung sesama. Eta teh anu jadi pondasi supaya urang ngawawasan siapa diri urang. Kuring pangajak sadayana, hayu urang tetap ngagolong basa Sunda dina kahirupan sehari-hari. Ajarkeun generasi muda pikeun ngagalingkeun seni tradisional sareng ngahargaan hasil karya leluhur. Ku kitu warisan budaya Sunda bakal terus hidup sareng jadi sumber bangga pikeun kita sadayana. Hatur nuhun anu ngadangu pidato kuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.